liman ra'ani, tuba liman ra'ani, tuba liman ra'ani wa amana bi, tuba liman ra'ani wa amana bi, ummatuba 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 liman ra'ani wa amana bi, tuba liman ra'ani wa amana bi. Tuba ala nabi Muhammad khairil bashari, derajat nu pangagengna khususna ka Kangjeng Nabi. Tuba ala nabi Muhammad khairil bashari, derajat nu pangagengna khususna ka Kangjeng Nabi. Urang teh kudu sing nyaho ka malaikat, 10 wajib naka unggal jalma, terangkan hiji-hijina. Hiji malaikat Jibril nutukan nurunkeun wahyu, 2 malaikat Mikail nutukan nurunkeun hujan, 3 malaikat Israfil nutukan niup semprongna, 4 malaikat Ajrail nutukan nyabut nyawana, 5 jeung kaganapna malaikat Munkar Nakir nutukan nakon di kubur, nutukan nakon di kubur. 7 malaikat Raqib tukang tulis amal bagus, 8 malaikat Atid tukang tulis amal joreh, 8 malaikat Malik tukang tunggu lawang raka, 10 malaikat Ridwan tukang tunggu lawang surga. Tah eta kudu sing bisa khususna ka manusia mengpeng keur hirup di dunia,